saha jelema nu puasa tanggal hiji bulan haji dihampura sakabeh dosana eta jelema. Ya Allah. Saha jelema nu puasa poean kadua maka Allah bakal mere ganjaran percis kos jelema ibadah ka Gusti Allah sataun teu maksiat sakicep-kicep acan. Saha jelema nu puasa tanggal 3 bulan haji lamun pun tapenta ka Allah langsung diijabah. Geus tanggal 3. Poean kaopat al-yaumul ladzi wulida fihi Isa alaihi salam. Kangjeng Nabi Isa dilahirkeun tanggal 4 bulan Zulhijjah. Geus atuman soma zalikal yaum. Saha jelema nu puasa dina poe eta yakni tanggal 4 nafallahu anul basa wal faqra bakal dileugitkeun ka riweuh jeung kapakiran. Tanggal 4. Masya Allah. Poean kalimat cek Kangjeng Nabi mayahmiluka ala syami hadhil ayam. Kunaon maneh ieu muasaan poe ieu? Cek eta anak muda bi abi wa ummi anta mufda ya Rasulullah. Inna ayyamul masyair wa ayyamul haj. Masallahu ayyushikani fi du'aihim. Hampura Gusti Rasul. Abdi mah ieu nu mantap puasa ge sugan berganjar bae. Emang lantaran inget nu di Mekah. Di Mekah teh ieu poe teh ayyamul masyair wa ayyamul haj. Diakhiri ku Arfah tanggal hiji geus siap-siap di Mekah teh menunggu diberangkatkeun ka Arfah. Geus sarariap nungguan diberangkatkeun tanggal 8. Langsung diberangkatkeun tanggal 9 wukuf. Masya Allah. Abdi mah Gusti Rasul henteu ka Mekah. Tetapi jelema di Mekah teh kapan ngadaroa. Sedangkan doa na anu di Mekah nu di Arfah teh di tanggal 8 tanggal 9 moal datang ka misle kabeh diijabah ku Gusti Allah. Ku agungna poe Arfah jelema ngadoa diijabah. Abdi mah pan teu ka ditu. Geus abdi puasa sugan bae. Abdi dihijikeun doa-doa nu di Arfah. Engke bisa nyedot ka puasa abdi. Sakumaha beusi persani we gitu. Sedot. Tah doa jelema nu di ditu ngadoakeun ka nyahana nyarana masing-masing oge ka muslimin muslimat sadunya sugan bae abdi keur puasa mah. Tuh. Ja abdi mapan ka ditu henteu. Kemudian atuh hayeuna mah itu abdi mah jaga we henteu di dieu. Geus bae atuh abdi mah rek puasa, abeh akur ganjarana. Kumaha teh cak Kangjeng Nabi? Cak Kangjeng Nabi masyaallah. Fa innalaka bi kulli yaumin tasumuhu adlam yati raqabatin. Sanyanyana tetep ka anjeun. Anjeun dibere ganjaran unggal poe nu ku anjeun di puasaan eta sabanding jeung ngamerdekakeun 100 abid sapoe. Wa mi'ata badanatin jeung 100 onta mi'ati parosin jeung 100 jaran yakni kuda yuhmalu alaih fisabilillah anu dipake perang di jalan Allah. Kabita jasa ganjaranana atuh maneh mah dibere ganjaran sarua jeung ngamerdekakeun 100 abid sarua jeung boga onta 100 boga kuda 100 diberangkatkeun jang perang fisabilillah. Tambah ganjaran hiji ge pohara jasa sabilillah mah syahid atuh komo ieu 100. Tah nu bantak lamun jelema geus dibejaan ganjarana model kitu haju teu daek puasa goblok. Goblok tah mah. Nah, madak dek dileukeun awas. Awas ke minggu hareup lamun kadeuleunah teu popoyong kodan lemes teu leuleus berarti teu puasa. Geus kuduna kieu nyiduh bener. Orenganan keluar di majelis mah ngarokok. Ieu nu matak dicaritakeun ge
supaya ada puasa. Lain lalagaan ganjaran, masya Allah. Mudah-mudahan orang kabehan dibere sehat, dibere jag-jag, dibere kuat ngalaksanakeun puasa. Poean kahiji tanggal hiji Perbo. Ieu lamun urang puasa ghafarallahu fihi. Lantaran poe eta teh Allah ngahampura ka Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Kangjeng Nabi Adam diturunkeun ti sorga. Kemudian ka India, negara India. Langsung sujud dihampura ku Gusti Allah tanggal hiji haji. Bisman shoma dzalikal yaum ghafarallahu lahu kulla dzambin. Saha jelema nu puasa tanggal hiji bulan haji dihampura sakabeh dosana teh jelema. Ya Allah ya Rabb. Poean kadua istajaballahu doa Yunus alaihi salam. Kangjeng Nabi Yunus kabur ti nagara kitu Yordan. Tidinya Kangjeng Nabi Yunus berangkat naik kapal Lantaran henteu izin heula ka Allah di negara Ninawa. Kangjeng Nabi Yunus disiksa ku Allah dengan cara diragagkeun ka laut. Diragagkeun ka laut, tapi lauk nun geus dititah ku Gusti. Hei lauk, tambah aing ngaran Yunus, poe ieu dek dibalangkeun. Caplok ku sia, awas ku sia, lecet, siksa sia poe. Wah, cek Kangjeng Nabi cek lauk nun, waduh, aing mah tilok kos kieu sebenarnya mah. Ieu mah bahaya jasa cek kana. Geus kieu bae so. Begitu dibalangkeun geus langsung salat rek ka jero laut. Cek Kangjeng Nabi Yunus, ja ieu mah jero laut. Ieu hatena ieu. Ieu ansangna ieu. Ansang ta insang. Les ya sok jasa abang jualan lauk teh ya. Nah, geus kita badongengna Kangjeng Nabi Yunus mah akhirnya Kangjeng Nabi Yunus dikaluarkeun fa akhrajahu min batil hud. Dina tanggal 2 haji dikaluarkeun. Terus sakumaha orok kaluar ti rahim indung. Teu daya teu upaya. Masyaallah. Mantak man shoma dzalikal yaum kana kaman abadallaha ta'ala sanatan lam yasillah bi ibadatillah tarfatain. Sajelema nu puasa poean kadua maka Allah bakal mere ganjaran percis kos jelema ibadah ka Gusti Allah sataun teu maksiat sakicep-kicep acan. Geus dikitu-kitu ge tetep bae aing kuat moal nya ieu. Aing puasa ulah ieu nya. Mangkaning aing mah di pasar. Mangkaning aing mah di pabrik geus uji bae nya. Kurang yakin. Kuduna yakin aing mah paeh geus pokona. Tilok aya dongengna puasa paeh. Lah geus pokona puasa. Itu. Datang ke jam 10 caknya nadu. Letik jasa kayakinan ada. Poean katilu istajaballahu fihi doa Zakaria alaihi salam. Allah ngaijabah kana doa Kangjeng Nabi Zakaria mendak man shoma dzalikal yaum istajaballahu doa. Sajelema nu puasa tanggal 3 bulan haji Lamun pun tapenta ka Allah langsung diijabah. Geus tanggal 3 tanggal 3. Asal orang puasa poe eta menta diijabah. Ngan aya nu dibere langsung di dunia, aya nu diengkekeun di akhirat. Masalahna beusi teu kuateun di dunia. Dibere tak aju dipake abrut-abrutan. Cak Allah moal aing mah mendingan engke bae di sorga. Nah, engke di sorga teh ya. Urang teh kieu anu poe eta aju ngadoa mah. Begitu asup ka sorga, nah ieu mah ganjaran-ganjaran anu sejen. Nah ieu mah waktu maneh tanggal 3 bulan haji menta hayang dunia, hayang ka beuli mobil. Nah ieu ganjaranna tah mobil kijang tah.
protes jana ya Allah ya Rob atuh kijang ge baheula keur di dunia nya di sorga aya kijang tinggalin ku batul ojol Gusti ojol jeung naon ya jeung Lexus we atuh pan baheula mentana kijang maneh henteu emang Gusti emang kajian kumaha Lexus bae Lexus kumurahna Gusti Allah dibere ulah Lexusnya tah kapal bae eta murah Gusti Allah dikitu-kitu ge tetep kuat moal aing nya ieu waya maksud dibere bebejak kieu ge ye ai santri mah geus nyaho kula ge santri kiai atuh yakin geus nyaho ieu mah jang anu bangsa pedagang budak sakola nu teu nyararao nu tilok maca kitab lah ya kiai mah geus ge poho deui ieu mah mepelingan dieu mah poean kaopat al-yaumul ladzi wulida fihi Isa alaihi salam Kangjeng Nabi Isa dilahirkan tanggal 4 bulan Zulhijjah geus atuman soma zalikal yaum sajelema nu puasa dina poe eta yakni tanggal 4 nafallahu anul basa wal faqra bakal dileugitkeun ka riweuh jeung kapakiran tanggal 4 masyaallah poean kalimal yaumul ladzi wulida fi Musa alaihi salam di mana Kangjeng Nabi Musa baheula dilahirkeun na tanggal 5 Zulhijjah geus man soma zalikal yaum bari aminan nifaq min azabil gobri sajalema nu puasa dina tanggal 5 bulan haji bakal bebas tina panyakit nifaq jeung tina siksa kubur ieu penting ieu pilihan bae atuh urang tah tanggal hiji tanggal 2 iya aing mah tanggal 5 bae geus lah resep jasa aing mah ieu enggak tanggal hiji teu puasa tanggal 2 tanggal 5 mun ditanya apa sih tanggal 5 doang aing resep tah ganjaranna tah eta doang tah aing mah teh di sisa kubur selesai aing mah geus aduh budaknya gagah aing prak dipilihan puasana aduh macem-macem bae poean kagenep al yaumul ladzi fatahallahu linabihi fil khair Allah mukakeun ka Gusti Allah ka nabina dina eta tanggal genep dibukakeun kana kahadean kemenangan geus manusomah sajelema nu muasaan tanggal genep haji yanzurullah ilaihi berrahmah fala yu'adzabu ba'dahu abadan Allah bakal mencerongkeun dengan penuh ka deudeuh jeung ka nyaah kulantaran Allah neuleukeun deudeuh jeung nyaah atuh moal disiksa salilana terus bae masyaallah ngadengekeun mah pohara puasa moal aduh Gusti Allah ganjaranna gede jasa ieu aduh ya Allah ya Rabbi aduh lah cenah kieu tahun kamari geus puasa ieu cenah kuali mah geus nyaho kuali mah eta ganjaranna tahun kamari ge geus tahun ieu mah moal ji beuki dibere beja mundur sama yaumus sabi al yaumul ladzi yughlaqu fihi abwabu jahannam wa la tuftahu hatta tamdi ayyamul ashr poean katujuh mah poean di mana poe eta teh ditutup lawang jahanam teu dibukakeun deui datang ka ayyamul ashr tanggal 10 mulai poe eta tutup lawang neraka jahanam ditutup kabeh nu mantak man samahu aglaqallahu anhu 30 baban minal usri wa fatahalahu 30 baban minal yusri sajalema nu puasa dina poean katujuh Allah bakal ngonci 30 lawang kesulitan bakal mukakeun 30 lawang kagampangan bah pohara jasa poean ke-8 sok dingaranan yaumut tarwiyah tanggal 8 tarwiyah man somahu utiya minal ajri ma la ya'lamu illallah bakal dibere ganjaran teu dibere nyaho ku Gusti Allah ku gede-gede da ganjaran nu penting maneh puasa at-tarwiyah
tanggal 1 tanggal 2 tanggal 3 tatang ka tanggal 7 sakitu gedena 8 mah tarwiyah ulah hayang nyaho sia ku buana gedena. Masya Allah. Model dibabagi we anak tah jang sia tah jang sia nah anu bungsu mah tiok dibere nyaho tenang sia batu make kiceup sagala tah kolot make kiceup hiji tah kadua tah dah bulu deja satu gol de tah cek lu bungsu teh aya abdi geus tenang maksudna naon imah jang sia kedokan jang sia tuh kabeh mobil di jalan jang sia kabeh geus pokona mah jang sia kabeh geus nah eta lu bungsu mah teu dibere nyaho nu kahiji kadua katilu kaopat dibere tapi nu bungsu cukup ku kicep asal geus kitu mah geus mantep jasa urang bae ku babaturan teh babaturan keur ngababagi tah noel ayo gampang ya mah pareng poho ka dituna atuh poho ge model si eta Gusti Allah mah boh tuh malih poho nge dijamin ya Allah. Nah poean ke-8 ialah ngaranna yaum arfah. Poean arfah man shamahu sajelema nu puasa dina poean arfah bayangkeun coba kana kafaratan lisanatin madiyah wa sanatin mustaqbal eta puasa bakal ngaparatan sataun katukang dihampura dosa sataun kahareup dihampura dosa tama sataun katukang kahareup apa lu haparatan katukang sataun kahareup sataun geus anu kamari segala noel si Mbak segala ngabonceng si jahe eta ku puasa ye beak kabeh geus beak kabeh geus aduh mantap puasa arfah sataun katukang sataun kahareup nah geus puasa arfah tah menang 15 poe haji ngabonceng jahe deui dihampura kos kieu mah aing geus puasa geus siapa tolong Allah karim guys tinggal tanggal 10 mah tanggal nu tadi dicaritakeun poean kurban urang berangkat ke masjid siapkeun mencit kurban boga meuli kebo sapi teu boga embe bae teu boga kotok jago urang boga duit kotok jago sabaraha teh hargana kotok jago nu bagus sabaraha hargana hah 50 tilok meuli maling teh mah orok jauh Masya Allah masa 50.000 aing ngaborong gos gitu mah ini kotok jago set bagus pencit set asakeun beres asakeun embrakeun di tengah imah panggil pemajikan jeung anak ya urang korban ya cak anakna baha ai korban mah didikeun ka batur dikeun ka saha atuh kanu susah di negara ieu saha nu leuwih susah abah sia nyaho cak anakna heueuh oge nya makana ye sia sok macem-macem lembur ieu pang susahna abah sia geus bener beres atuh kitu mah bah beres niat korban geus asan dilaksanakeun nu eta Gusti Allah nah ieu mah maksudna dicaritakeun padahal unggal tahun urang supaya tergugah deui padahal mah geus nyaraho komo nu sok maca kita mah kajeun iman nambah keyakinan jeung kesempangatan dalam rangka urang ngalaksanakeun
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. Langkung tipayun orang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu maha suci nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsba tabi'in al-mukarramun para alimil ulama, para asatidz, para tokoh masyarakat, bil khusus pisan di tengah-tengah urang aya kasepuhan urang Abah Haji Bading oge para qori termasuk anu garendut araraya anu buukna panjang aya anu macem-macem lah campur-campur aya aparatur pemerintahanana aya termasuk supir kula tadi lurah nyana mengabdikeun diri hayang jadi supir tanpa gaji, malah gajina deuk dibikeun ka kula. Bener sebab teu boga gaji pan lurah mah naon nu dibikeun atuh. Kumna ahli-ahli besar bil khusus ka Bapak Haji anu anyar, Bapak Haji Diding sekeluarga nu awal ngundang mah walimatus safar menjelang keberangkatan sabulan keneh geus ngundang cek kula waktu datang deui waktu teu paham nyana maksud waktu teh moal maksudna mah jadi bodoh guru ge ye. Balik ke Mekah ngundang deui bae keur memehna teu bisa jadi cenah ieu mah syukuran aya geus atuh ieu nang mindahkeun 3 kali mindahkeun ya alhamdulillah nu jelasna mah kersaning Gusti ku akrabna sareng Pak Guru Diding jeung almarhum bapakna Aat atuh akrab. Jadi alhamdulillah geus aya coretna di Lauhil Mahfuz malam Senin ieu dina acara syukuran kepulangan di tanah suci ngayakeun pangajian. Ai sugan ulama tahlil beres tahlil dahar balik. Teu kudu macem-macem.
Ayo aja loba jelema, ini si jelema kabeh teh lain ieu. Sok rempan campur jeung jurig. Tapi bangunna jelema janya. Ai rupa nama wallahu alam jero nama sebab nu rupa jelema aya anu rupa jelema jerona jelema aya nu rupa jelona rupana jelema jerona mau aya nu rupana jelema jerona buaya darat pasti aya anu rupana jelema jerona pecang aya nu rupana jelema jerona kunti anak ieu macam-macam we urang lamun bacaan kitab nu nerangkeunana ahli batin Imam Ghazali misalnya Imam Qushairi misalnya ngerenyed hate sok rempan urang teh dirupakeun jelema tapi horenganan jero nama mau ya ieu sieun pan mau masuk ngerekeb. Jadi berarti lamun aya rupana jelema tapi sok ngerekeb. Iya mau tutul kajian buku mah. Gitulah dongeng-dongeng ahli batin ngeri sebenarnya. Kurang kadang-kadang di kiai-kiai, di ustad-ustad orang jerona mah preman. Ieu nu ngeri gitu. Ai preman aju luarna preman mata matu geus biasa neraka bagianana ai kiai marupana kiai tapi jerona preman eta kan bingung cek malaikat ka sorgakeun apa ka narakakeun ai neuleuh udeng-udengna udeng-udeng sorga ai neuleuh batinna preman neraka asana nyana digantung kajen hukuman. Ya Allah lamun urang ningali seputar kahirupan hewan cek Imam Ghazali sok sering kukula dibahas-bahas hewan eta kapan sahewan hayam atuh ngahijina jeung hayam munding ngahiji jeung munding cek urang Cikupa mah kebo nyawan mundingnya nama bahasana kebo aju sapi jeung sapi deui manuk jeung manuk deui jelema ge kitu jelema ge ngahijina kitu bae tah lamun santri ngahiji jeung santri deui budak sakola ngahiji jeung budak sakola deui polisi ngahijina jeung polisi deui abri ngahijina jeung abri deui. Jadi eta ruang lingkup etalah anu boga penilaian kurang ditilai kajeun teuing nyana ngomongna dalil jeung hadis bae tapi teu daek ngahiji jeung ahli-ahli masjid eta munafik jelema teh eueuh di Cikupa mah eueuh aya jadi bojong KTP-na mah urang besar eta babari gan nilai jelema mah pan sok aya teh jelema dalilna hebat jasa tapi teu daek ngahiji jeung ahli masjid ngahijina teh jeung bola nu dikitu-kitu teh na bola naon ngaranna teh bilang atuh nyahoan urang dieu aya teh eueuh di dieu coba hayu ulang ngabong sia burut urang dieu mah nyahoan jasa tuh ngahijina jeung nu kitu deui dalil tinggal dalil babari oh berarti kadinya loyogna dia kotok gembungan jeung bebek ngahiji cek bebek ulah ka dieu aing mah baris bebek sia mah jeung kotok ka ditu teu daekeun kotok deh tah tukang main gaplek ge teu daekeun jeung kori ngahiji mah daekeun tanyakeun ge Ustaz Abdul Rahim aya eueuh nu tukang main gaplek ngahiji jeung nyana eueuh paling ge nyana ngahiji jeung tukang gaplek sewaktu-waktu tama itu ngahiji ka dieu ngahiji ka ditu moal tetep moal bisa moal betah
sebab kula bae katamuan ye katamuan lamun osok ngararaji tamu na betah ngobrol jeung kula betah kori betah ngobrol jeung kula nyaritakeun qiraat ustad kiai betah asa ulah ki Golkar bae lah teu betaheun nya tetep teu betaheun tuh ya tapi lamun bangsa polisi teu betaheun jeung kula teu betaheun asal gek badieu Pak priwit namana tuh sok kajubah aja na kiai mah teu betah abri teu betaheun aya lain polisi jeung abri nu sok ngaji mah aya ngan teu betah komo pejabat mah DPR asal datang bae ka imah kula tutup poin bae nya cepet bae singkat teu kebal-kebal perluna bae teu betaheun nya diuk sok kumaha kursi kula teh aya pakuan teu betah sebab kebal-kebal nah ieu budak ieu ku aing dirindes ya DPR tinggal DPR teu betaheun bener datang ka kuari tilok eta tamu DPR salamet alhamdulillah masya Allah emang senang gitu ketemuan DPR embung aing mah teu hayang mun kitu mah bangsa moal tasbihna nu gede rasa barang ditanya lain tukang mas jualan tasbih orang ya Allah ya Rabb teh jadi urang hirup teh ku Gusti Allah geus di kelas-kelas tidinya lah sesuai jeung ilmuna masing-masing maka setiap jelema bermaksud belajar kana hiji ilmu Allah selalu ngayakeun guruna ilmu naon bae Allah selalu ngayakeun petunjukna mun dieuweuhkeun lain pangeran berarti Allah loba kakurangan Allah geus jieun wawakil jelema butuh ngaji amil aya engke guruna jang magahan amil hiji jelema butuh ngaji jurumiyah aya engke guruna jang ngaji jurumiyah butuh ngaji mantek alfiyah aya engke guruna moal datang ka eueuh butuh ngaji sapinah aya guruna butuh ngaji fathul muin aya engke guruna butuh ngaji hitung-hitungan 1 2 3 haji diding guru SD nya na geus santa masih kene nya ngaguruan masih kepala guru membawahi seluruh guru sasakolan tapi nah butuh kuari ilmu ngagitar aya kan di dia guruna aya coba mana cepat aya ta guruna aya butuh kuari main gapleh aya di dia guruna aya kajen kukumaha ge moal datang ka eueuh ditebak ditunjuk wae ge aya ye aing nyaho kara sebab kadeuleu di dia balak genepan kajawan moal datang ka teu kajawan butuh kuari main koprok budak kuari nyahoan teu main koprok nyaho da sia mimitina emang kumaha gitu ya atuh kepala koprok teh naon kadang-kadang atuh bejana urang beusar mah butuh kuari ilmu catur oh ambalaya teman tuh ka ustad-ustad bisa pan catur ieu kuncung ieu benteng ieu kuda ieu mantri atuh nyahoeun babari teh mah kos kitu mah hayu hayang ilmu naon selalu aya ilmu politik atuh geus pung jaba aya sakolanana ilmu ekonomi jelas sama aya universitasna budaya ya kitu keneh kuari kiai cenah di peusar mah butuh ilmu teluh aya keneh bae guruna aya moal datang ka eueuh kajen kukumaha ge aya bae Masya Allah sing seleber kebelah kaler bere jangan besar eta mot harurung sagede endog guruna aya bae Allah maha sagala-galana naon bae nu ku urang dibutuhkeun ilmu selalu Allah mere guru ya Allah ya Rabbi
Lau anal mukmin ala kullati jabalin, lamun sanyana hiji jelema mukmin di luhur gunung, di puncak gunung, laqiyadallahu lahu aliman yuallimu, niscaya Allah bakal netepkeun guruna anu bakal ngawurukan ka manehanana ilmu naon bae aya. Tinggal kumaha orang milihna. Kiai cenah ieu mah butuh pelet. Ya pelet deui. Ka Haji Bading. Hayang pelet naon pokona aya. Teu kudu ka Kiai Haji Bading teh mah peletna teu kudu. Ya ka Haji Nasir. Aya nya nama. Pelet mah babari. Hayang pelet Jepang berarti mio. Naik kapan sa? Teu kudu kasep-kasep asal boga kijang laku. Kasep tapi teu boga sepeda-sepeda aja moal laku sia. Eta pelet anu mujarab eta. Loba di Cilongok nu kasep teu laku. Di Peusar loba jasa nu jore jasa cek ulah mah potongan eta mah sarua jeung anu di ditu teh tuh di Cisokat teh naon kana solear. Tapi boga aja da. Waduh laku jasa. Masya Allah kapeungpeureumman jelema kabeh. Nah ieu keur carita jelema yang boga ilmu naon selalu aya guruna. Maha besar Allah, maha kaya Allah, maha segala-galana. Mun dieuweulkeun lain pangeran, maka kulantaran selalu aya guruna sing hade urang neangan guru. Guru teluh, jelema belajar teluh kayak ngahijina jeung ahli teluh deui. Guru remi nyana boga murid belajar kartu remi engke ngahijina jeung tukang remi deui. Guru gapleh boga murid nyana gapleh entak bakal ngahiji jeung gapleh deui. Guru catur boga anak murid ngahiji jeung para catur deui. Selalu kitu bae kajen ku kumaha ge tergantung kumaha nyana belajarna iraha di mana saha guruna kadinya ngahijina. Nah, nu mantak sing hade ge ieu urang guru teh sing hade. Maka di Peusar mah campur-campur. Barang asup ke ka Peusar teh ka Ambeu ada lain deui. Kan ka Ambeu aya teluh ka Ambeu. Aya nu tukang zikir ka Ambeu, aya tukang maca sholawat ka Ambeu lain deui. Lamun urang asup ka hiji kampung loba nu maca sholawat tenang. Tarariis lembur teh. Urang asup ka hiji lembur aya nu sok zikir, beuh leuwih ti sagala-gala tenang. Barang asup ka lembur eta ge senang, hate perasaan indah. Asup urang ka lembur eta aya jawara tukang mabok lain deui. Hareudang. Hareudang padahal mah cuaca teh tiis tapi kala luar kesang hareudang. Ieu jawara ngamuk ka jeung hukuman. Jawara. Takos kitu. Lamun di lembur eta aya anu sok magahan penca. Lain deui. Muridna ge ngahiji deui jeung tukang penca. Eta di dunia bae kos kitu, di akhirat sing hade aya bendera-bendera. Urang teh bakal neuleuh di bendera di akhirat teh. Nu bakal tuturkeuneun urang. Masyaallah karim. Indah jasa. Ke di akhirat bendera urang benderana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, berarti bendera ISIS. Sabendera di akhirat sih ada ulah neangan bendera Golkar. Cilakas ya digiringkeun ka jahanam sia. Ulah neuleuh bendera PDI Kobo tah mah. Waduh bahaya. Bacana ieu mah petilu bae hasarua bae. Nu bener buktina kuari lain dek ngaberesan bangsa jeung negara ribut masing-masing neangan kursi iya tuh beuli bae tadi dihareup sangat kunaon ribut tuh kan lamun nya ge partai ieu dek jang bangsa jeung negara partai ieu bangsa jeung negara ieu sarua atuh urang mah sebagai rakyat nempokeun nyana nu bakal ngalaksanakeun dipimpin ku Jokowi. Mantak naon musyawarah jeung para syaiton. Yu urang bangun ieu bangsa jeung negara ayu supaya kapanggih lain ternyata horegadeung. Lain nu mantak kitu ge. Nah, sedih urang. Kos kitu horenganan ujung-ujungna.
lain dek ngurusan orang besar lain dek mencetan orang besar supaya kalau luar getihna dek disedot kunyana Dracula berarti geus lamun urang deuleu DPR eta teh lain dek ngurusan orang Dracula engke mun aya DPR sasalaman selamat Dracula sia ka aing nyebut Dracula aing mah caki uci aing be panu disedekeun sia ngambung be dah iyalah urang teh engke bakal neangan bendera di akhirat tetapi nu paling indah sekali mah jelema anu menunaikan ibadah haji saenggeus menunaikan ibadah haji dengan baik sesuai syarat jeung rukunna boga predikat yana haji mabrur ngajaganya na kamabruranana nu cak Kangjeng Nabi al hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah kadeleuna mah turun ti kapal Garuda kadeleuna mah turun ti kapal Arasu di Arabia kadeleuna turun ti kapal berbagai kapal horenganan eusina ahli sorga tate masih kene utuh luar biasa datang ke lemburna masing-masing 40 poe cekolot baheula mah ulah ka mamana lantaran ahli sorga menta doana urang kanyana menta doana urang kanyana sebab di ditu tas lulumpatan mengejar berjamaah boga tempat sameter persegi ge jangnyana salat geus indah jasa balik datang ka dieu deukeut masjid boro-boro lumpat adzan ge teu kadenge ieu mah di ditu mah di Bojong di pesar mah leuwih di Batan Bojong nang lulumpatan di Mekah di Madinah muru berjamaah aku gede jasa ganjaran anak balik ka urang bisa-bisa 40 poe atuh nyala lompat ke masjid teu bisa sapoe 2 poe malah geus berjamaah di masjid geus tinggaleuh geus kajeuna ge tinggaleuh mah salat di imah sorangan aya deui kadenge magrib azan saha budak eta nu azan oke wudu datang kadinya geus tahiyat di Mekah mah lulumpatan datang ka dieu wallahu alam bisawab watak nagara meureun nya watak nagara jeung watak kampung eta jadi kos kitu loba ki haji nu di ditu lulumpatan harenggosan alhamdulillah cenah kiai kunaon kaburu kula berjamaah bagus aya di nu bebejak lumpat bae cenah kiai kaburu keneh alhamdulillah barang datang ka dieu mang ngelumpat teu berjamaah malah can salat datang ka kuaring sial meureun teh budak teu eta hese nah kajeun ladan mah ieu hajjul mabrur masyaallah nu kos kumaha si haji mabrur ayarji'a khairon mimma kana sepulangna ti tanah suci sapulangna ti Mekah leuwih bagus timatan memeh can ke Mekah jaga kamabruranana nu tadina teu ngaji jadi daek ngaji nu tadina make kopiah kuari make helm ningkatnya na tadina teu make kopiah nu tadina tilok salat berjamaah nu tadina teu make rawatib qobliyah jeung badiah jadi make nu tadina putus jeung dulur kuari nyambung nu tadina putus jeung tatangga kuari jadinya rambung moal kebel deui pikiranana aing hirup ieu tinggal nungguan ajal doang moal dihambur-hambur ku aing umur geus 60 bejana umat Kangjeng Nabi mah teu jauh ti umur Kangjeng genep 3 genep 4 genep 5 kurangna teh jauh leuwihna teh jauh jarang sampikeun ka 100 tahun komo cara nabi-nabi baheula sampai ribuan tahun jarang aing mah dek ngajaga haji we tah eta mabrur ieu mah saminggu ti Mekah geus ngabonceng si Mbak ya Allah ya Rabbi aju ngaboncengna diendut-endut di remna sia Gusti Allah nu agung eueuh logak eueuh naon di rem pan eta mah belon eta urang peusar kunaon kos kitu tah sih si mbana ge kageteun kok direm aya logak mana logakna eueuh kadeleuna logak koreng susuna gede Masya Allah eta haji ka mana eta haji tuh Gusti nu agung eueuh sih di besar mah ieu keur carita di negara di Lampung eueuh di besar tak ieu haji mah bro
Kiai kaindahanana kumaha eta di akhirat kaindahanana di akhirat teh batur teh neangan bendera timimiti bendera Kangjeng Nabi Adam Kangjeng Nabi Idris Kangjeng Nabi Nuh berbagai bendera datang ke bendera Kangjeng Nabi Isa alaihis salam aya bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bendera nu tadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nusoku urang dibaca ari bulan Ramadan wa tahta liwa'i sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sairin Gusti abdi mah hayang digiring ka sorga di bawah bendera tahta liwa'i nabiyina tapi jelema nu hajina mabrur mah geus teu butuhan bendera kumaha kitu Baitullah dirarangkenan dihias sakumaha panganten dikaluhurkeun Baitullah teh katingali ku balerea ditambai ku malaikat wahai para hujaj ayyuhal hujaj jelema-jelema nu kungsi munggah haji nu kungsi muteran tawaf di Baitullah ta'ali hai ka dieu wah haji lalumpatan kabeh anu sering munggah hajina dihareup anu 10 20 dihareup terus makin ka dieu nu 5 kali rada tengah nu 2 kali rada tungtung nu sakali tungtung ditungtung sakali oh masalah nu penting rombongan haji bela waduh ieu Baitullah dirarangkenan dihias dibagus-bagus dikaluhurkeun ku malaikat diiring ku jelema anu pernah tawaf di Baitullah cek malaikat ayyuhal hujaj wahai jelema nu pernah munggah haji pernah tawaf di Baitullah segera kuari orang berangkat nuturkeun Baitullah menuju surga Allah wabeh tercengang jelema sedangkan nu munggah haji mah panti zaman Kangjeng Nabi Adam terus haji mah teu eureun-eureun nu terakhir ialah di zaman Kangjeng Nabi urang berangkat wabeh menuju surga Allah nu teu ka Mekah sedih jasa cak nu can ka Mekah waduh itu si rombongan nu ka Mekah tah mah kabeh ka ditu aduh aing baheula sawah boga padahal aduh waing teu kaburu kajual aya ge nu belah ditu kajual pake meuli Innova ku aing ya Allah aya di Jawara ge kaduhung buku ngajual mah ngajual haju ka mana pake ka Karawang ku aing waduh nyaho kitu mah aing ka Mekah Masya Allah diiri urang lamun nyaritakeun alam engke kemudian ngiring Baitullah ngentab hati orang indah Masya Allah kari aya deui ki haji anu nyana ge pernah ka Mekah tapi ku malaikat dijaga ieu kula dek pilu saha ieu kula haji saha Haji Efredi coba dulu barang di dulu siapa haji ge Mardun siapa teu meunang ieu mah khusus bagi mabrur meunang siapa Mardun lantaran siapa iya balik di Mekah teh penari tajuk pegawai anak ulah loba omong malaikat tamar rahasia perusahaan tahu ardun batu bisa ieu manu al hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah nu ngiringkeun surga mah haji mabrur haji mardud makan ditolak ku Gusti Allah nu mantak sing hade urang ngajaga haji lantaran istimewa jelema nu geus munggah haji boga derajat sakumaha tadi ayarji'a khairan mimma kana sapulangna ti Bekah kudu leuwih bagus tibatan memeh ka Bekah kuari kula deuk nanya ka urang dieu loba di Cikupa nu geus munggah haji nu kolot baik nu ngora loba di Peusar nu geus munggah haji kula mah deuk nanya bae ka urang dieu ieu haji nu area di Cikupa jeung nu di Peusar di Bojong loba anu mabrur ta loba anu mardud ngomong sia jawab cepat tuh sentimen berarti coba loba anu mardud apa mabrur jawab atuh Gusti sekali ulah loba ulah gandeng mabrur apa mardud
Mardud. Masih bron siapa? Jawab Mardud. Coba contohan hiji be haji mana nu Mardud. Asal sia ditalipak ke. Geus lah teu kudu dibejaan haji nu mana aing geus nyaho lah pokona mah lah. Geus nyaho jagus ka gambar sapira peusar atuh. Jagus ka gambar peusar basa gede-gedena peusar kitu kene Cikupa Bojong janyara raho pelimbahna di Bojong nyaho. Ustad jeung kiai na ge nyaho nu salapi jeung modern na ge nu nyaho. Kabeh nyararah oge teu kudu dibejaannya. Beusi sia Haji Anu cenah cilaka sia. Dia teluh bisa. Ulah geus kajawan. Dipeusar ge sarua nu mardud nu mabrur boro-boro ku Allah. Ku penglihatan urang ge geus kadeuleu mardud asana teh maki haji tah. Mardud asana ki haji. Ceuk ulah ge asana loba anu mardud bener. Bener ieu mah akur teh jeung ente. Antu loba ki haji ngibing keneh coba atuh nanaonan. Ki haji ngibing di luhur panggung. Emang kiai neuleuh atuh ai liwat bae kitu tah. Deuk ngariung liwat eta bagi haji. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka urang syukuran ka Gusti Allah. Hiji syukuran urang dijadikeun hamba Allah jadi manusia. Teu dijadikeun monyet. Mun urang meureun dijadikeun monyet mah ayana di solear. Pan monyet mah teu pantes mun make dasi. Tapi urang makan jelema atuh pantes make dasi asal make calana. Tapi mun make dasi haju teu make calana mah atuh sarua bae. Kumasana monyet nyasar ini. Nah, kadua sageusna dijadikeun manusia, urang dijadikeun manusia nu beriman. Mahal iman teh. Sebab boro-boro sasaha paman Kangjeng Nabi ku anjeun. Begitu Abu Jahal murian, Abu Lahab murian. Kangjeng Nabi ngalayan pan kadinya. Di dieu aya Abu Jahal, Abu Sufyan. Kangjeng Nabi ngalayat ku sebab paman. Bahkan cek syariat lain Abu Jahal, lain Abu Lahab, Abu Thalib nu ngurusan Kangjeng. Abu Thalib nu ngurusan Kangjeng. Mam, geus tanggung jawab abdi di akhirat diusulkeun ka Gusti Allah nu penting mamaca 2 kalimat syahadat. Ngalieut Abu Thalib ka Kangjeng deuk maca 2 kalimat syahadat. Kumaca ka Abu Jahal. Aju bae. Ieu agama nenek moyong urang mah nya deuk dilepaskeun. Ngileuk ka Abu Jahal seuri nya. Tuh. Tali ku Kangjeng Nabi mang urusan kasalahan-kasalahan di dunia geus tamat tanggung jawab abdi di akhirat ku abdi diusulkeun patali jeung kakarabatan nu penting mang maca 2 kalimat syahadat. Yuh ku abdi rek ditungtun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Hayu geura ndek ngomong nya ndek ndek kos kitu kata Abu Jahal haju bae ieu mah kadena di hadiran ku kula mutu di hadiran ieu mah syahadat ujianana 3 kali ditegor ku Gusti Allah sebab Kangjeng Nabi sedih neuleuh Abu Thalib paman ku anjeun teu baca 2 kalimat syahadat. Turun ayat Muhammad innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Saenyana anjeun teu bisa mere hidayah. Boro ka batur. Boro sa Mekah sa Madinah. Boro-boro sa Mekah sa Madinah. Komo sa dunya. Urang Cikupa urang peusar lain ente lain anjeun nu mere hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta ka jelema nu ku anjeun dipake ka cinta. Paman sorangan ge teu bisa maneh mere hidayah. Walakinallahu yahdi may yasha. Tetapi Allah anu mere hidayah ka jelema nu dikersakeun ku Gusti Allah. Ceuri Kangjeng Nabi, hos pamanna teu maca 2 kalimat syahadat. Pamanku anjeun teu maca 2 kalimat syahadat. Abu Jahal mamang sorangan ngalawan ka Kangjeng Nabi. Abu Lahab kitu kene tertera dina Al-Qur'an tabbat yada abi lahabi wa tab dan selanjutnya. Tetapi urang nu aya di Peusar, nu aya di Cikupa, di Bojong, di Belaraja, Pasar Kemis jauh jarakna ke Mekah jeung ke Madinah.
Zamana jauh baheula tahun 1400 tahun anu silam urang mah tetep maca 2 kalimat syahadat indah jasa. Mantak mun lain ahli sorga jeung moal daek di diuk di dieu. Moal daek diuk di dieu ieu nu dari di dieu ahli sorga. Ulah ka amin. Buahnya henteu. Tapi nu jelas mah urang insya Allah syukuran dijadikeun manusia. Syukur kedua dijadikan hamba Allah manusia nu beriman nu mahal iman teh nu sakumaha tadi boro-boro urang cacak pamanna ge teu iman saenggeusna beriman urang bersyukur kuari bisa ngalaksanakeun syariat sakumaha tadi mingguan urang ngaji ya Allah ya Rabbi ya kusuna anu nyaritakeun para rusul-rusul ya bani Adam bani Adam wahai anak Adam sing hade cek Gusti Allah kaula nurunkeun rasul-rasul imma ya'tiyannakum rusulum minkum mun kaula ngadatangkeun rasul jeung pasti rasul-rasul bakal datang jang nyampaikeun yakusuna ayati anu nyampaikeun ayat-ayat syariat-syariat urang kuari enggeus datang informasi ti Kangjeng Rasul melalui guru-guru urang nyaho wajibna salat nyaho wajibna puasa nyaho wajibna zakat nyaho wajibna munggah haji ieu teh kapan menang ti Kangjeng Rasul melalui guru-guru urang bersyukur alhamdulillahirabbil alamin saenggeusna urang bersyukur dina syariat urang bisa ngalanjutkeun mun hoyong ibadah leuwih mantep deui neangan guru jang supaya ngabeberes batin ai salat mata mah engkug-engkugan zahir kadeleuna bagus hebat tapi kan kadang-kadang hate mah lain keur salat kuku lagi kata raja ya urang salat di masjid make sajadah ge bagus menang pamereti Haji Didi rapi diseungitan mantep jasa sajadah bagus bajuna bagus bahkan make irtidana ge bagus siwakna ge aya 2 jengkal korenganan kayu langbo nyiwak deh mantep sholli fardal maghribi Allahu akbar tegep kan tegep mun ditanya ku batur itu saha woi Mang Haji Soleh tamu bener keur naon keur salat hebat jasa barang ditaliti korenganan hatena keur di mall ya kan tuh jelemana di masjidna bagus di luhur sajadahna herang diseungitan deui mun nanya keur naon eta keur salat Allahu akbar dage meni tegep horenganan barang di deuleuh hatena keur di mall Masya Allah eta kan lain saeutik nu kos kitu ieu pangsa potongan nu kareu tah emang bener gitu salatna ye nu di mall di Indomaret macem-macem nu keur di dinya tah di mana kara? Tadi dinya. Tuh, siapa nyaho Citra? Akur bener. Engge inget kayak ngadenge suara siapa sebenarnya mah. Citra. Ya Allah ya Rabbi, atuh penghuni Citra ieu keneh. Nu di masjid jelemana ieu, nu di Citra jelemana ieu, mun aya orkes jelemana ieu keneh, aya film ieu keneh. Mentak malaikat bingung isi ka manakeun. Ja aya bae di mamana. Gerak orang sholat di luhur sajadah nu bagus hatena mah di Citra hatena di Puri hatena di Indomaret hatena di macem-macem di kantor di warung di pasar Masya Allah jangan bebener eta mun teu dibarapihan moal bisa kajen kumaha ge carana kumaha cintakeun heula ka ahli Allah anu enggeus bisa khusyuk sebab nukos kitu mah okos penyakit lepra kumaha penyakit lepra mun urang ngadegetan ka penyakit lepra osok naon garang-garangna nular urang dedeketan bae jeung tukang main gaplek sakali 2 kali nular ge nular eta sih kumaha main gaplek kieu
Iya naon oh iya mah eceng iya naon kali itu Pak Haji oh 25 belon ya Allah aing bingung ngaji di dia jadi janawan kos kari itu kumaha ngajina teh sih tak kitu tah ya sekali sapasa naon gitu saminggu nyaho urang nular urang ndeuleukeun main catur teh urang haju nanya ieu pan leumpangna ka dieu ieu mah kuncung ka dieu leumpangna ari mah pan kitu lalangkan kuda ngalengkah tuh kuda mah oh kitunya ieu benteng jadi ka dieu ka ditu ari ieu mah menteri ieu sok dijagaan bae teu kajagaan modarnya teh ieu ari ieu nu gambar jareup we eta mah Kurawa tuh urang coba sekali deh tuh nang saminggu 2 minggu milu urang nular ngaranna mentek ulah salah cacampuran urang mun ngahiji bae jeung Ustad Abdurrahim saminggu bae meunang bangsa hiji bae mah bismillah bismillahirrahmanirrahim aya tuh saminggu bae mah tah oh cak Abdurrahim eta kurang hehemna jadi eta kurang kos kuda bejakeun ku nya ge teh tuh ka ditu dapat urang nanya ke ai lagam teh emang sabaraha macem sih nanya urang dibejakeun nular ngaranna kumaha hijianana tah ngahiji jeung ahli batin engke ge ngahiji kok kieu suka kitu eta mah ria nu kos kitu oh kok kieu eta kitu eta mah ujub nu kos kitu mah sakali 2 kali 3 kali terus urang hijian nyaho eta bisa salat eta khusyuk kanyahoan kan salat nu khusyuk jeung nu teu khusyuk teh kanyahoan emang teu kanyahoan teu kanyahoan lain deui nu khusyuk mah beda tenang salatna kok bisa tenang sebab nyana salat ka Allah neuleukeun jeung aya kumaha si urang lamun di hareupeun rajana aya berani urang macem-macem moal berani urang di hareupeun bupati sementara urang anak buah bupati moal bisa macem-macem sementara urang di hareupeun Allah nu Allah mah teu pernah teu neuleu teu pernah teu ngadenge teu pernah henteu nyaho isin urang deuk teu khusyuk kumaha mulai wajah heueuh nya Allahu akbar Allah nu maha agung kadeuleu urang ku Gusti Allah kadenge isin urang mun macem-macem ketika urang Allahu akbar Allah nu maha agung hate urang aya di mall cak Allah kemana tah po aing leungit nu aya mall nanaonan sia balik deui nya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin setan kan hadir setan di dieu dipuri didinya dicitra aya nu anting nu gede sabelah sia tukang jagong buuk ge beureum sabelah di teh budak beureum sabelah anting gede sabelah tolol teh mah budak kadeuleu Gus ya eta urang peusar karena eta tuh mulai eta Gusti Allah nanaonan teh kituna urang balik deui lamun asa dideuleukeun ku Gusti Allah asa dikajahokeun ku isin urang ka Gusti Allah ngan moal bisa sakaligus lalaunan engke urang ngahiji deui jeung ahli khusyuk dicas ngaranna engke aya deui nempel balik urang hijian deui dicas ngaranna dah kos kitulah terus makin lila makin nyaho makin karasa makin nyaho makin karasa engke dibere Allah nu mere nama teng mantep gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah nah iyalah bersyukur ka Gusti Allah ulah salah ngahartikeun syukur teh hartina ngagunakeun seluruh nikmat kanu mere nikmat digunakeun sesuai jeung aturanana urang boga mata nikmat bikeun kanu boga nikmat kanu mere nikmat pake ibadah ceuli nang pamere Allah nikmat ceuli aya nu mere saha Gusti Allah sing hade ceuli lain nu urang aya nu mere gunakeun kanu merekna seluruh anggota urang aya nu mere saha Gusti Allah gunakeun pake berbakti kanu mere eta syukur urang mah lain kitu pan syukur
boga anak aing 3 nu hiji mah alhamdulillah jasa ai datang bae mau kopi mau gula mau roti mau rokok karesep aing jinggo budak beuh tah mah nu kahiji mah masyaallah ngaran si Dedi ku soleh teuing teh si anak aing tanya osok salat tilok aya salat mah tuh nya mah nyaritakeun soleh teh karoko bloon teh coba mau gula, mau kopi, mau roti, mau rokok soleh tak anak aing mah nu eta padahal tilok salat nu kadua mah nu kadua ieu osok salat puasa magahan ngaji malah ngan mun datang tilok barabere anak aing nu kadua mah bego tama jelema teu soleh mah kunaon tilok warna naon ka dieu malah mah balik bae bah aya ongkos tolol tah eta budak teu soleh tah nu kahiji nu soleh mah nu kadua tadi nu tilok mawana naon sok salat mah rajin malah magahan budak ngejah. Tah salah pan urang kanu itu mah soleh kanu tilok salat asal mau jinggo bae soleh. Ieu mah nu sok salat nu sok puasa teu soleh sebab teu mawa urang mah salah ngahartikeun. Kai kanu tilok babawaan soleh. Masyaallah eta mah tatangga nu eta soleh jasa tah. Kunaon emang asal ka dieu bae bau mau rokok sapak kai. Sok salat tilok. Bagaweana naon judi tapi asal mawa bekanya na soleh eta mah tetangga tah ustad sok ngimaman masjid datang beka dieu lah ngan milu ngarokok doang bego nu ustad teu soleh tah mah kos kitu urang mah salah ngahartikeun soleh tanu mantak sing hade nya na ieu lah kabita jasa urang bersyukur ka Gusti Allah sageus tadi dijadikeun manusia kemudian dibere iman kemudian daek ngalaksanakeun syariat adapun mabrur jeung mardudna lain urusan urang nu penting urang ibadah ka Gusti Allah engke ge Allah nu narima Allahumma ya qadiyal hajat Allah